Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Jawa Barat keur membejehna ngirut kader pengawasan partisipatif anu nitih 2000 kader jero sataun. Dina nasna-nasna eta kader teh ditetarkeun minangka tareka pikeun ngahontal pemilihan umum atau pemilu anu adil jujur dina sababaraha taun nu bakal datang. Tekurang ti 2000 kader pengawasan partisipatif mampu dipedalkeun ku Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Jawa Barat dina program Sakola Kader Pengawasan Partisipatif anu dikokolakeun jero sataun. Eta sakumna kader anu dipedalkeun teh asalna ti papada siswa, komunitas tur tamang pirang elemen masyarakat sejena. Ketua Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Jawa Barat Abdullah Dahlan ngebrehkeun ketak masyarakat lebah nalingakeun prak-prakan pemilu anu jujur tur taadil kacida dibutuhna. Eta hal teh luyu kana tagline Bawaslu bersama rakyat awasi pemilu. Miang tina eta hal sakola kader pengawasan partisipatif dipibutuh pikeun nyahareupan pemilu dina sababaraha taun nu bakal datang. Minangka tarekah pikeun mucunghulkeun pemilu demokrasi anu jujur tur adil. Si gerakan publik dalam mengawasi pemilu. Bayangkan kami di Jawa Barat sekarang sudah ada kurang lebih 2000 kader dalam baru satu tahun angkatan sekolah yang kita buat. Bayangkan nanti kalau kita setahun saja dua angkatan yang kita lakukan ada 4000. Kalau menjelang 4 tahun ke depan sudah ada sekitar 16.000 kader. Nah, ini tentu jadi modalitas penting dalam turut mengawasi proses pemilu kita ke depan agar pemilu kita lebih jujur, adil dan terbuka. Abdullah Ngembohan, salila prak-prakan Pilpres turta pileg nu anyar kasorang, pihakna nampa laporan ti masyarakat anu nitih 842 laporan. Eta laporan teh diantarana ngarempak aturan administrasi mangrupa pamasangan alat peraga kampanye anu henteu luyu kana aturan. Mani politik turta patali jeung netralitas ASN anu nitih 16 laporan anu kiwari keur memejehna diungkulan. Jaga kader pengawasan partisipatif anu jumlahna katitih real dipiharep mampu ngarojong masyarakat sangkan ici kibung kalawan langsung lebah ngawangun pemilu anu jujur turta adil. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.